Cik haturkeun ka panganten sunah tujuh. Bismillah damel wiwitan. Moga Gusti nantayungan kasepno disepitan mugia kesalahan nyumponan kan aja jimat pahajat ibu hajat anu bagen jang jika sayang ayah bapak hajat diraksa barang ajang peti keningan diaping di nama-nama silawang kesengkukun ngejadi ping di jari karena di cekawan alah oh kawin nama pujis awas bangkok awas awas bangkok pujis suku kano agu Menteri sepuh Cina jadi
ruaponina dangdan ti jam tilu hespray na awak ku ciduba Pak Mantri. Mugi Gusti amin. Mugi Gusti nadayunan ka umatna sadayana urang wasar warasaraya warasaraya. Mugi dikma mugi di aping di jari muria nedake sarika tapi Pamugi, aduh ruang be, Pamugi, amin ya, kepanan, Mugi Gusti, oh, ibu rok MJM rusak.